ibu kudu bisa pinter nyenangkeun hate salaki. Kudu pinter nyenangkeun hate salaki. Hasil maulid, hasil mana sebab Kanjeng Nabi yang kita peringati, masya Allah. Ingat, pernahkah baginda Rasul menyakiti ibu-ibu? Pernah ke Kanjeng Nabi ayeuna nanganjir kawe? Campur. Bahkan bahasa baginda Rasul memanggil Khadijah, ya Humair, wahai pipi yang kemerah-merahan, wahai pengawal yang kemerah-merahan, Kanjeng Nabi mah upami manggil nu janten bojona, manggil Siti Khadijah teh make cara nyebut nga, make ngaran, ya Humairah, ibu kantos kusalah ini panggil gitu. Cah dan itu salah kisah tak? Bahkan mereka banyak menyebut-nyebut namaku. Itulah umat yang alhamdulillah. Ternyata sahan rindukan. Ternyata sahan dipikirkan ke orang. Bukannya Rasul, ur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muhammadku, dengarkanlah seruanku. Aku rindu kepadamu. Muhammadku semuanya, Muhammadku, dengarkanlah seruanku, aku rindu. Muhammadku, ya Rasul, salamun alaik ya Rafi, asya Alhamdulillahirabbil alamin. Ternyata anu pikarindu dipikakangan ku Kangjeng Rasul urang sebagai umatna. Nu jadi pertanyaan, lamun Kangjeng Nabi emot ka umatna, lamun Kangjeng Nabi ayeuna rindu ka umatna, nepi ka nang cerikan kawer kecepanan. Nu jadi pertanyaan, lamun urang rindu ka Kangjeng Rasul sok jerik tara? Sok jerik tara? Boro-boro orang, ya Allah, Kanjeng Rasul mah emot ka umatna cer, orang emot ka Kanjeng Nabi boro-boro jerik. Maka ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, yang dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan ya, khususnya ibu-ibu na kampung Cilangkahan sinjadikan istri anu salihah. Amin, tercukup amin, ku amal. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bagaimana caranya tadi Kanjeng Rasul mah tubuhnya sakit tuh mika deh mikanya kalau umat bahkan karena jantan bojo lagi tadi nyebat lagi ya Humair Humair. Bahkan nggak stres tak? Ada kurang diperingati bu, Pak. Kanjeng Rasul anu kuali peringati kelahiran anak anu mana baginda Rasul wafat tidak mewariskan harta, betul? Kanjeng Nabi wafat tidak mewariskan jabatan, benar? Kanjeng Rasul wafat tidak mewariskan kedudukan, benar? Tidak mewariskan harta, tapi anu diwariskan ke Kanjeng Rasulullah SAW ke umatna naon al-ulama warasatul anbiya, ulama sebagai pewaris para nabi, ulama sebagai pewaris para nabi an diwariskan ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiai para ulama-ulama Allah, ulama anu mana? Ulama ahlu khasyah, ulama ahlu istiqamah, ulama ahlu taqwa, ulama ahlu wara, ulama-ulama anu garis lurus, ulama anu istiqamah. Siapa lah ulama? Siapa lah kiai? Siapa lah ulama? Prajurit pembela Rasulullah, bangkitlah untuk agama, bangkitlah untuk negara, satukan hati, satukan jiwa, musuh
dia sampai berdarah-berdarah demi agama dan negara tercinta. Harganya maju, ayo maju terus, maju ABC Bang. Kami berjanji demi Allah, rela binasa untuk agama. Wahai prajurit pembela Rasulullah, tanpa lelah walau harus merangkak dengan mata takkan mundur. Walau satu langkah, eh santri waktu dia, eh santri waktu dia, pun makan acar dong, biasa santri. Siap calon-calon ulama Allah, siap ngebekin ulama, siap. Siap kawal ulama, siap kawal ulama, takbir. So, sesakali deh, itu kompak gue yang siap. So, ini betul, prajurit. Terus. Untuk agama bangkitlah, satukan hati, satukan jiwa. Nah, mana ya santri, bela ulama sama lehoi. Siap sambut imam besar pulang, siap. Ya. Siap sambut imam besar pulang, siap. Ya. Takbir. Mudah-mudahan insya. Insya Allah, karena anu kurang diperingati sosok manusia anu paling mulia baginda Rasul wafat tadi teu ngawariskeun harta, teu ngawariskeun jabatan, teu ngawariskeun kedudukan, tapi ngawariskeun ulama-ulama Allah Subhanahu Wataala. Ya, anak kurang rumah santren, jadikan mudah-mudahan sih jadi murang kali calon ulama-ulama Allah. Amin. Mas santren sih ya. Amin, amin, mas santren itu. Doakan, sehingga di calon-calon ulama Allah. Amin. Anu mas santren, anu tuh mas santren, sehingga daik mas santren. Amin. Sehingga bisa ngaji, oke ilmu anu man. Mat. Manfaat, bener pak, bu, kupingin. Ulama deringang, presiden ayak ini, loba calon presiden, bener. Bupati, gubernur, camat, loba ini. Tapi anu kurang esek khawatir teh, saha calon-calon ulama-ulama Allah, betul. Siapakah calon-calon ulama-ulama Allah? Benar. Lamun lain anak-anak kurang, generasi penerus kurang. Anak-anak kurang insya, insya Allah. Riweuh masjidna agreg, masjidnya megah, masjidnya bagus di eta lembur. Ari ustad ngan aya hiji-hijina. Arek sholat berjamaah. Makmum geus kabeh jamaah kumpul cing carileuk we. Cek makmum teh arek ngalieun salat atuh arek. Atuh lain dimulai ustaz candata. Udah ustaz ningan hiji. Hijina. Kucuk-kucuk keriweuh ayeuna jamaah, kucuk RT datang di tukang RT Amerika. RT Amerika lain RT dieu. RT Cilangkahan mah saleh insyaallah. Sugang teh eta RT arek imaman nyokot mik teh pengumuman. Jeung RT jamaah pantes urang arek salat nungguan ustad lila kuring kadi karima ustad, ternyata ustad urang keur mencret berat. Terpaksa ieu salat diliburkeun. Oh. Astagfirullah, cek jamaah ulah teh. Pirakuna salat diliburkeun atuh pas ustadna eueuh, da ustad ngan aya hiji-hijina. Wayahna atuh RT maju, bapak urang mah teu biasa. Wayahna nu bisa ngahuleung ceuk RT. Ridho kalah ridho daripada salat libur. Akhirna RT maju ka hareup. Kapaksa dawuh di ustad. Maju RT. Usolli fardhu maghrib salasan Allahu akbar. Ceuk makmum di tukang hebat RT urang husu salatna. Bobo husu. RT bari ngadeg-deg. Cek RT aing maca naon eta? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Siratul ladzina an'amta 'alaihim
Gairil nabdu di alaihim malam dolin. Cek nam patuh amin teh. Make atuh segala rupa. Anu salah lain namu RT ngajak pati hapus ngajak obrol. Mata siapkan ya. Kampung Cilangkang generasi penerus na Pak RT siapkan ya. Pak RW, Pak Lurah. Ayeuna anak urang khususna pemuda-pemudi ieu Kampung Cilangkang sing saroleh soleha. Sing jadi penerus-penerus ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala insya insya Allah. Nu penting santri hiji ngaji anjeun sing hikmah kanu jadi kiai, kanu jadi guru, hikmah kanu jadi guru, guru insya insya Allah. Maka siapkan adalah rangka memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta'ziman wa takriman mengagungkan karena diperintahkan baginda Rasul nya urang tentuna para jamaah sadayana insyaallah termasuk para hamba-hamba Allah anu saleh salihah anu keisyafat uzma di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bo ibu mali dari tadi hayang jadi wanita solehah hayang hasil-hasilnya hayang sing bisa urang ayeuna mere genah gen karena hati kanu jadi salah ya insya Allah terutamina di sela-sela waktu anu luang. Di sela-sela waktu anu kosong, aina urang ngaji terus milarian ilmu agama. Milarian ilmu agama. Ilmu agama. Insya Allah. Naon margina eta teh ngabagikeun naon kopi. Aing geus dulur ti can ngopi. Oh, eta ibu-ibu di Cilangkahan berarti ngopi. Sakalian teh rokok anak kadinya. Gentong. Oh, ngopi-ngopi lah kan ngopi-ngopi. Allah baik. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, bukti kemuliaan anu satrasna. Kanjeng Rasul anu kurang diperingati sesama manusia anu paling mulia. Mana Kanjeng Nabi teh nyaeta disebutkeun Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari ya rabbil. Oh kama lamun aya wayang jauh-jauh geuni teang masjid musala corengcang tiluan ge eujeung tihang. Aki wae masjid di luar. Allahu akbar. Assalamualaikum kakatuhu. Makmum geus eueuh leungit na katuhu. Assalamualaikum na kanca. Makmum geus leungit tu kanca. Cek aki ke astagfirullah. Anu uta makmum di lelejurik juga. Astagfirullahalazim. Yuk yuk minimal orang hasil maulid beres salat. Waalaikumsalam ganjeng yo maca tahmid subhanallah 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 tilu kan insyaallah ya. Jadi hasil maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutamina ibu urang sing tiasa aina bahwasana mengikuti bagaimana jejak langkahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terutamina urang para orang apa bapak sebagai pemimpin dalam rumah tangga, ibu oge sami sebagai wakil pemimpin dalam rumah tangga sing mampu jeung bisa urang nyontoh kana kegiatan putra putri urang insya Allah. Terutamina urang ba'da salat ulah pohon doa rabbana hablana min azwajina wa zurriyyah inna qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama insya Allah. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka terakhir acara ini kita sama-sama berdoa Allah wa taala di situasi pandemi corona ieu
urang sing ditebihkeun wabah, urang sing diselamatkan ku Allah dunia akhirat, putra putri urang sing putra putri anu soleh was solihah, ya. Jeung doakeun aina habibana Imam Besar Habib Rizieq bin Husain Husna 12 kurang 10 menit tentu nasib abdi geus sajam setengah. Iya ibu, moga-moga aya manfaatna. Hapunten anu kasun hampur anu ketedah. Abdi nyuhunkeun